Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin wa ba'du. Limpati payun hormatan singkuring Ketua DKM Masjid Al-Ikhwan hormatan singkuring sepuh pamawasan. Langgung tipayun mangga orang seserangan uji syukur Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngasakeun urang sadayana tiasa hadir kempeng ari di majelis dina ngalaksanakeun Selasa Wios kawajiban urang sadayana nyaeta talabu ilmi anu mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala dicatet sebagai amal saleh sampurna urang jaga di akhirat. Selawat miwasalam, mugia salamina dilimpah curahkan ke junjungan alam Habibana wa Nabiyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tuhilah bakla wargina kepada sahabatna katut kasada umat anu turut tumutkan ajar mantena. Mudah-mudahan kelebat urang sadayana, amin ya Allah, amin. Satacan urang lajeng kena pangdaresan mangga urang sasarengan lah kanggo ngailaskeun mana ngajigeun doa memenyet ka Allah Subhanahu wa taala ku sasarangan ngasihkan surat Al-Fatihah anu barokahna mudah-mudahan didugikeun ka urang sadayana anu ngagaduhan pirang-pirang pamaksadan bagi pamajikan wiyah pamajikan alih tagengna pamajikan pribadi pamajikan keluarga pamajikan putra putri sadayana pamajikan kamasyarakatan mugia ka Allah taala sadayana dipasihan kemudahan kagampangan jang pisariatanana sinarang mudah-mudahan yang didugikeun kana dipimaksar bari asina dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Sajengna kanggo urang sadayana warga urang sadayana anu dina ditanya anu jadi pasian cecobi ku Allah taala baik cecobi lahir tetep cecobi batin utamina anu jitu deramang wabil khusus kanggo Bapak Dudung Bapak Ajindang teras Ibu Nung Ibu Yati Bimin oge anu sanesna anu jitu deramang khususna ali pangawasan anu kutu damangna sehingga tetiasa hadir dina ieu waktos. Mugia aranjeunna sadayana engga disiapkeun deui sakumaha bihari-bihari sinar mudah-mudahan dina salami nuju teu damangna dipasihan kasabaran ka Allah Taala sinar mudah-mudahan eta panyawatna ku kasabaran eta janten kiparat ka kalepatan-kalepatan aranjeunna. Salajengna kanggo putra putri urang anu nuju tau ilmi bagi sakolana di Masjid Talina di diniana di pasantrena di barawet talib ilmina kalau betul orang sadayana nusami ini kerengeriuh di pengawasan mugia kolom setala sadayana sing dimudahkan di dalam layar yang mana turun mudah-mudahan di pasien ilmu anu seruah seru manfaat. Oke mudah-mudahan eta ilmu jantan bekal kau ngarih kabacin di sinarang akhirat ku tau tulinya sadayana mudah-mudahan ku eta ilmu jantan merangkul misoleh atau nafian misoleh. Selajengna kanggo anu nuju ka kandungan khususna nu aya dina ieu catetan nyaeta Ibu Desi, Ibu Apriana, Ibu Pipit Petriani, Ibu Yesi, Ibu Murni, Ibu Isma, Ibu Dewi, Ibu Gina Novia Novitasari. Oke anu sanes-sanesna sadayana mugi arajina dina salami nuju kandungna dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala sehat anu kandungna sehat anu kandungna. Turun mudah-mudahan dina waktu sebarang sing ayah dina keselamatan bungsur bangsa selamatan bebarang gaya selamatan di bebarang kenana. Oke mudah-mudahan dipasihan katurun isoleh atau nafi anu isoleh. Kanggo anu hoyong dipasihan engal saya dipasihan keturunan mudah-mudahan saya ngana dipasihan kalau misalnya kalawan keturunan anu isoleh atau nafi anu isoleh. Sajengna kanggo urang sadayana nu selaku sepuh ngagaduhan kewajiban apakah kula wargi ngabéan urang kanu jutra ilmi mugia kasab urang sadayana Allah mugi Allah Subhanahu wa taala baik kasab dagangna kasab buruhna kasab tanina kasab damalna di mana wae kasabna mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana nu kasab ikhtiar sing dilancarkeun dimudahkeun digampilkeun tur mudah-mudahan sadayana dipasrikeun usirulah tur barokah. Oke mudah-mudahan tiasa tasakun kana rupina pati dipasrikeun ku Allah ka urang sadayana. Salajengna kanggo arwah kana urang sadayana anu pantes dipangantunkeun urang wa khususna parantos ngawakaf di masjid. Oke sarana-sarana peribadatan pendidikan di kampung urang mugia ku Allah Subhanahu wa taala khususna kanggo anu parantos ngawakaf di tanah masjid mugia anjeunna sadayana ditampi masyaallahna ditampi sanes kanten kasayanana atau dihapunten sanes dosa berdosana. Oke mudah-mudahan
di pasihan nikmat kubur sinarang ayah sing dijantunkan ahli risulkan Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hadiniyah walikulutan sholihah bibarakatim Al-Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila nabiyina Mustofa sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa li jami'il qubur wa masyiatul amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, orang tinggal kan apa? Paslun ari ieu eta hiji pasal. Pilgusli dina ngajelaskeun tentang hadus atanapi mandi besar. Purudul gusli ari pirang-pirang parduna hadus, ae tegesna arkanuhu ari pirang-pirang rukuna hadus. Wajiban kanal guslu au manduban etamah anu wajib kana kabuktosan naon aguslu adusna teh awa manduban atanapi etanu disunatkeun. Berarti naon wajib mah nyaeta adus tina kusabab junung kuno tadi we nu kamari nu sabaraha kusabab genep perkara teh awa manduban atanapi disunatkeun sabatos naon mandi dina bari lebaran nya salat Jumatan gitu taetan disunatkeun sabariji rukun atanapi padu adus teh isnani eta aya aya dua mana wae nu dua teh al ula al awalu. Al awalu ari anu kahijina an niatu eta ni niat. Ya pokok utama ada niat man margi naon kada aya niat margi ari bakmah aya kasebatna kebiasaan gitu. Margi ari bakmah kebiasaan. Janten nu ngabentenkeun ibak nu ngahilangkeun kana hadas atana sinarang ibak anu ngan saukur ngahilangkeun kana bau keringat atana piko kotor eta teh benten ieu na nu ngabenten kumaha niat niat nah padahal mah sami-sami keneh kenya komo terkadang urang lamun kokotoran kan terkadang bersihna teh langkung bersih tibatan naon langkung lami atana pinya langkung bersih tibatan mandi wajib gitu segala digosok diuruk gitu kan jangan mandi wajib mah tidak mesti itu kan yang penting mah walatrana cai karena sadaya badan gitu nah, aku mergi gitu hisana was ayuna wah ibak ngalami segala dikumah segala disabunan segala diruruan tapi teu aya niat eta teh nah biasa wae sunah ibak nanti ibak biasa henteu ngajadengkeun ibak anu wajib atanapi anu sunat anu tiasa ngahilangkeun karena hadas atanapi kaingna pahala pasunatan
Kumaha itu maka ieu pokok pisan nomor kahiji tina pardu adus atanapi rukun adus teh nyaeta kahiji niat. Sapertos kumaha niatna teh? Seueur bahasana teh sing sanes urang mah naon bahasa niatna urang kumaha? Nawaitu rob'al hadasil akbari terus minal haidi minan nifasi minal janabati kitunya. Eta nu tilu hal kan nu ngawajibkeun adus urang mah. Tapi sasana mah sanes mun ketahui sanes eta wungkul seueur bahasa-bahasa niat teh. Jadi pami ayah misalnya ngajarkan niatna kieu, niatna kitu, niatna eta, niatna itu. Ya eta teh ulah janten naon, ulah janten. Nah geuning kitu niatna adus teh. Nah geuning kitu da bieu teh jeung abi cenah. Tah teh kayak gitu. Salami sesuai sareng aturan, sesuai sareng ajaran. Laras-laras wae. Ngan tetep aya nu teu kenginna kitu. Nu teu maksud teu kenging teh niat niatna mangan teu cukup eta niat teh kitu. Dan niat teh walaupun ayeuna kakretegeun tapi maksadna teu cukup kana naon nu dipi maksad moal janten sah niat teh kitu. Sapertos kumaha tuh nu kaetang niat-niat anu tiasa dianggap sah teh? Kaya nu iya sapertos niat hijaha al-junubu teh anu junubnya rob al-janabati kana ngalengitkeun janabah. Contoh perbahasan aku malam dibahasakan. Nawaitu rob al janabati. Padulillah ita. Ala tiasa ita. Tiasa. Nawaitu rob al janabati. Nah, niat abdi ngalengitkan jat junub namikan nawan hadas junub tiasa. Awil haidu atanapi niat nu hedeh wanu pasawusi narang anu nifas. Niatna kumaha rob al haidi atanapi awin nifasi contoh kieu nu haid yeuh niatna teh nawaitu rob al haidi mangga nawaitu nu nifas nawaitu nawaitu rob an nifasi mangga nya nawaitu rob al haidi fardhu lillahi taala mangga nawaitu rob al nifasi mangga teu naon. Da pasti lamun niat ngalengitkeun head sareng niat ngalengit nifas eta teh berarti pardu eta teh. Eta jeung tos tilunya hiji nawaitu rob al janabati pamina junub anu head mah nawaitu rob al haidi nu nifas nawaitu rob an nifasi biasa wae. Tamih. Mohon. Sami ai niat nama. Dari niat mah teu ningali kana sepuh teu ningali kana anom gene. Selama masih kene aya head, masih kene nipas. Contoh we tos we ayeuna lamun head. Nawaitu rohma haidi mangga, nawaitu rohma hadasi akbari mangga sami. Abi datara ayeuna mah tah teu kadah. Datara abi mah tara ayeuna mah tara head teu kadah nya. Ah gitu. Pamitu hade ya teu kada gitu. Tergantung etana we. Pa paling geuna tos sepuh anu tos teu hade atanapi tos teu nipas deui mah paling moal aya nu ngaanon, moal aya nu ngawajibkeun tapi tiasa wae bisi kaluar naon. Kaluar mani nya atanapi naon gitu. Aku tergantung lah, tergantung naon. Tergantung kasusna lah, tergantung kasus anu ngawajibkeun, ngawajibkeun kana adusna. Sesuai kapriyogianna. Lamun head kantun mangga we, nah itu rofal haidi mangga, nah itu rofal nipasi mangga, nah itu rofal hasil akbari mangga. Gitu. Ya ya. Nah, kelah ka bae terus. Terus mana di? Awayan ya atanapi ya niat saha kulun baik itu nu head atanapi nu nipas teh ada al gusli contoh kena waitu ada al gusli niat abdi ngalaksanakeun adus ehnya gitu ngalaksanakeun abdi ngalaksanakeun adus ya, padulillah kita ala.
Maka awparadohu atanafin niat karena farduna adus nawa itu pardol gusli mangga atanafi nawa itu wajibal gusli mangga atanafi nawa itu guslal wajiba mangga ananapi nawa itu guslali solati mangga atanafi nawa itu ropal hadasi pakot tungkul dia berarti dah asal niat tadi dina hatena aya naon aya kana hadas ageungna lah urang mah sok sempurnakeun nya urang mah rasa hadas ak bari ada moal da kieu deh jeung da moal maksad niat naon moal ibak lamun ngasaukur hadasna hadas alit da pasti lamun hadasna ageung pasti ibak lamun hadas alitna pasti wudu abdas kitu da jelasnya. Maka di dia musoni ge sisana asparop hadasi lapakot nya nyebatkeun kitu nawit ropa hadasi billahi taala bisa di cukup kitu unggul ge. Nya tapi ngelitkeun hadas nya gur bari dina manah teh. Tah insyaallah jadi. Awit taharota anhu atanapi niat kieu nawaitu taharota anhu anhu teh maksudna mah kieu anil hadasi. Maksudna mah kitu nya. Nawaitu nawaitu toharota anil hadasi tiasa nawaitu toharota anil hadasi niat abdi bebersih tina hadas ya. Berarti lamun ibak hadas ageng berarti lamun abdas hadas alif atanapi lahu contoh nawaitu toharota lil hadasi nah gitu lahu tadinya emangnya awalahu teh. Nawaitu toharota lil hadasi. Niat abdi bebersih pikeun hadas ngalengitkeun nya pikeun hadas mangga. Auli ajlihi. Kumaha maksudna auli ajli teh kieu niatan teh? Nawaitu toharota li ajlil hadasi. Itu maksudna mah. Niat abdi bebersih karena ayana hadas. Atawa nabi kieu deui, nawaitu toharotal wajibata. Niat abdi bebersih anu wajib mangga ya nawaitu li nawaitu li salati nawaitu gusla li salati biasanya niat abdi adus karena rek salat rek salat tanpa naon la gusla tanpa make bahasa guslu wala taharatu wala wa taharata serta tanpa make ngangge atau taharah papa tunggu. Oh ya. Antu, lagus lu teu dianggap adus, wala taharatu itu dianggap bebersih pakot tungkul id kota kunu karena kabuktosan. Adatan secara adat itu taharah secara adat. Dilamun niatna adus unggul, niatna bersih unggul mah teu tetiasa nya. Nah itu gusla unggul kitu teu sah. Nah itu taharota itu unggul teu sah eta mah. Magi naon dari gusla sinar taharoma id kota kuno adatan magi rajin sok kabutusan yang temah hiji kabiasa ya biasaan jadi tetep jadi jelaskan namun pada gusla mah kedah diterangkan nawa itu gusla li sholati atau nafi gusla li alwaji alwajibi jadi ayah naona ayah maksad nah, jadi seueur lah niat-niat teh baku malam ku Sunda mah enggak ku Sunda ge niat abdi adus dalam ku bahasa abdi dalam ibak mah ada niat andinya ibak sama niatan tara tara niat abdi bade ibak enjing-enjing gitu tara tara da pasti lamun niatan mah tetep ibak bade naon ibak bade bebere membersihkeun nah itu gusali Jumat itu asli gitu nah itu gusali Jumat sunatan lillahi ta'ala. Tuh, isi pamaget mangga eta mangga. Mana deh? Wain ka, makanna. Aona wat atana piniat. Saal haidu anu head awin nu pas atana pinipas hilawat i kana halalna ngawati min haisu tawakufuhu min haisu tawakufihi tina sakirani ngalap cukup
itu halanawati al-gusli kana adus wain kana sing sanaos kabuktosan itu wati teh haroman ayanu haram kazina seperti kenjina liana lahu karena sanya napi kenjina teh jihata ini eta ya dua jihad kalituna naon kalituna ilam takun ta ieu teh anu kalangkung ieu teh ya anu kalangkung dina ieu mah dina kata dina saya kalangkung ayam kalangkung aja. Lamun kadinya mah langsung wae lam takun sing sanajan kabuk teu kabuktosan itu nu hente muslim wae lam takun sing sanaos teu kabuktosan itu nu head muslimatan eta seorang muslim walawati sareng teu kabuktosan saha alwati anu ngawati musliman eta muslim atak teu kahartos ieu teh maksana ge naon maksana ge kitu. Saya langkung lah ya teman dah teu aya kalangkung teh aya. Teras wala eta qala Husni Imam Husni nyebatkeun walau nawa pamitea manganiatan saha aljunubu anu junub istibahata maya tawakopu ala gusli kasolati watawafi wakiroatil qur'ani ajahu pamitea maniat saha nuniate aljunubu nu junub kumaniatna teh istibahata maya tawakopu ala gusli karena menangna naon karena menangna perkara anu ngalap cukup itu perkara teh algusi karena adus saprotoske naon kasolati kan sholat tiasa kenging pami adus heula tawaf tiasa kenging lamun adus heula ngos Quran tiasa janten kenging lamun adus heula ajahu maka cekap niat kitu ge niatna teh kitu. Nawaitu istibahata qiraatal Qurani. Tah gitu. Cekap gitu ya, niat abdi naon supados tiasa kenging sholat niat abdi supados tiasa tawaf niat abdi supados kenging maos Quran aja maka nyukupkeun eta niat ku ka eta jalma eta pang eta junub tulah eta mah basa-basa niat gitu atas orang mah bilih kangora naon kisah kuisim disebatkeun seueurnya atas orang mah anu naon anu biasa orang we nawaitul rafa hadasil akbari fardhu lillahi ta'ala tos ngan dina manahna ka ucapkeun moal eta panjang kitu tos dina manahna mah niat abdi adus kitu nya niat abdi adus tina junub biasa kitu dina manah mah kitu ah mana deh. Wa inna wa jeung lamun teh maniat si jama tema kana perkara yustahabu anu disunatkeun itu malah kait si jama kagus lil jumati sapertikeun adus jumat wa nahwihi sinareng sabangsana jumat
Falam yujihu maka falam yujihu maka eta mah henteu henteu cekap. Berarti eta mah kudu naon? Kedah leres. Nawaitu guslal nawaitu gusal jumati sunatan lillahi taala. Kita tapi manduban lillahi taala. Eta mah kedah naon? Kedah diucapkeun kitu naonna bahasana. Jadi bahasa jumatan kita ke nawaitu guslal jum nanti lil karena panduk manduban antara nabi sunatan lila ita. Nah, jadi kada dibahasakan etama itunya etama dasarnya kepada hoyong dan sababna sababna hari jumat masih sana sete adus ge ya tena naon gitu dah iya mah orang ngalaksanakan adus jumate kupagi hoyong naon hoyong kenging pahala pahala sunat gitu jantan kada dinaonkan kada diniatkan sunatna gitu nya kada diniatkeun sunatna model ti payun geningan dinalika urang wudu hayang hoyong pasun hayang naon hoyong kenging pasunatan ngumbah panangan sataacan wudu gitu kan hoyong kenging pasunatan tina ngisreuk cai ka kemes kada aya niat bae teh hiji pasunatan wudu gitu. Kami orang aina umah-umah hungkul, aku kudu teh umah-umah hungkul, teh aya dina hate teh bahwa itu niatna naon? Niat sunat wudu, tah bisa ngakengin pahala na kitu. Bila urang teh tinggal witan bismillahirrahmanirrahim jeung umah naon? Panangan teh dina manah urang teh aya ieu teh naon yeuh? Ieu teh sunatan wudu. Dinang aina kokumu ieu teh sunat wudu. Jadi aya-aya tah aya niat kitu sapertos ieu sami. Dina nalika urang adus ge sami kada aya dina adus teh bahwa i urang sunnah naon adus bade salat Jumat teh karena sunat lillahi taala gitu. Jadi eta mah kada lengkap dina nu pasunatan nya. Lianahu tu margi lam yanwi teu niat si jami amron wajiban karena urusan anu wajib tuh. Jadi nah sabna ada anu sunat mah kada ditetelakeun pisan dina adus mah gitu. Wa nawa teras kiri lamun teh mana niat si jami teh al ghusl mafrudo atanapi paridotal gusli kumaha lamun kitu unggul nawa itu ghusl mafrudo niat abdi adus anu dipardukeun nawa itu parodi paridotal gusli niat abdi pardu non niat abdi adus pardu kene hasil nama gitu kumaha tiasa gitu ajahu cekap gitu gitu dari adus ari adus anu wajib mah walaupun bahasa naringkas tiasa naon tiasa janten gitu non sabna da moal ngahajakeun eta jami adus tina tina naon tina anu ngawajibkeunana lamun teh mah jami ngan saukur ibak biasa gitu. Lamun ngahajakeun sabun sabun lamun ibak biasa mah aya lamun urang teu gaduh naon teu gaduh kawajiban adus mah rek ibak teu ibake pasti salat mah janten tapi lamun urang gaduh kawajiban kana ibak pamibadi salat teh pasti ibak lagi ngahajakeun nya benten kan urang pami bade salat ngan kumaha urang nuju kaayaan junub atanapi nuju haid atanapi naon tos haid nya tos nifas kan bade sholat teh moal istilah langsung sholat saya teh kudu wajib non ya kudu wajib adus pasti tadi niatna ge niat syukur wajib adus ya teh janten gitu benten sarang naon sarang sunat ini sunat mah bade diniatan teu diniatan gitu kan maksudnya penting dek rek adus rek adus tet, pasti sholat nama janten mata lamun bade sholat bade adus sunat mah kada dijentre dijentre keun niat kolahu fi raudhah ya kan Imam Husni dina kitab Ar-Raudhah teras deh ya wala buddha sarang misti antakuna yen kabuktosan naon aniatu niat nate muktaronatan eta dibarengkeun bi awali maksulin kana perkana pangpayuna naon nu di kumah nu di nya nu di ibakan nuda dosa saunkana min aspalil badani au alahu sami wae bade pertama nate ngumah ti palihanapna tina sampean heula
maka niatnya kudu pas nuju mumah sampai awalahu atau napi ibak nate ngawita nati mastaka heula, maka pas niatnya nuju mumah mastaka awas toh atau napi di tengah-tengah na. Jadi manyuruh lah naon manyuruh lah patuangan anak heula wur kadia kapan gitunya atau napi karena badan heula. Tah pas pas orang manyur badan jenten tah jadi selarasna sing sanaos aya aturanana gitu nya aya pami urang ibak teh saya nama kumaha wudu heula kan nya wudu abdas heula endola bersihan heula nya bersihan heula naon anu jenten tempat kaluarna gitu mun ayeuna nyalah tempat bersihan lah head bersihan hula sing bersih hula tentunya nipas bersihan hula tina janabah sami bersihan hula sabunan hula buat dianggap eta mah tacan dianggap naon tacan dianggap adus hula bersih tah baru terus bersih sadayana wudhu hula abdas hula nya abdas hula tah nyebatkeun abdasna teh cekap dugi kana naon cekap dugi ka kana ngumbah ieu iya. Mumba mastaka, asali tina mastaka atau juga terlebih kacepil. Kaya sampai nama terakhir air nyikap ini. Air menjebatkan, mangga sapuratina bereskan hela dugi kanawan sampean baru orang dia ibak tabari niatan. Mangga di mana wae ibak nanti gitu kan. Kan dina nus kasus iran nu katampi kurang mah. Saya nanaun hela mastaka tilu kali hela ur mastaka. Tapas nu pertama didinya orang dina mana orang karetegen niat aduh ngalingitkeun hadas hadas ageung gitu dirinya sakali dua kali tilu kali persis mah udah wudu lamun ayeuna niat anu pas kadua kali berarti can ka etang naon can ka etang tilu kali berarti nu margi kedah namihan hiji de contoh kieu urang ka hiji wurta can niat tah nu kadua anu dianggap ka hiji teh eta jadi lamun urang bade ngatilu kali teh kedah ditamihan deui gitu gitu di seolah uihan deui gitu. Dalam orang hoyong pasunatan tilu kali eta mah tapi dalam mun kana kieu puntennya urang kasakali teu naon. Teu niat, niatan teh anu kadua kali. Teras katilu kali langsung kana badan janten teh eta. Heh, janten teh eta adus. Ibak. Urang teh niat teh bari tilu kali niat teh nya. Aye nu kasakali pertama teu aya niat. Kadua kali baru niat. Teras katilu kali. Teras pas tilu kali teh. Terasnya kana naon, kana badan. Janten eta adus. Janten dah. Ngan padah nih. Pas sunatan tilu kali teh kayak. Teh kayak ini margin teh katilu kali nih. Teh gitu nya. Jadi padah teh kitu hunggu. Padah teh kayak ini pas sunatan tilu kali. Margin udah rekena sabri ji. Mung dua udah rekena sama margi niat anu dianggap pertama aduh itu nyata nukadu nukadu nukahiji mah seolah naon masih hanya tapi gagal gitu seolah gagal gitu nukahiji menurutan pada margi direkena aduh cuman pas di naon ayah nih ayah niat pas mastaka tuh kali terus anu kepalih katuhu sekali dua kali tuh kali terus anu naon nukiwa sekali dua kali tuh kali tapi beres eta anu katapi ku simkuring cara-cara adus teh anu naon mah anu tarapti mah gitu kumala mengajleng kana naon kana balong mana anu pas etana ah pas we pas naon pas bus lo gitu kun airina balong masing cik mana tuh mimitianana dimana-mana eta mah penting mah pas ke brus durang niat pasti dimana-mana ke kare karekan eta mah pas teuleum teh gitu. Nah, gitunya. Ulah niat di darat keneh ulah. Niat abi bade alus, gajlong gitu, dur. Hah. Tah pas naonna, pas gebrusna, pas reup teuleum niat dirinya sok rada cukup lah bahasa naon. Da eta ewalungan teh ka Pugur mah dibabakan atuh da. Ka Pugur mah babakan tempat wae ngajleng dirinya. Cukup kerelap tadinya di sisi di juru kerelap nawe tadi cung-cung anuk tos beres udah gitu udah ada mah gitu di sabun tuh nah kumalam itu di sabun jantan tuh jantan gitu nah hah? Oh tiasa tuh tiasa wae ngan
aya istilah ijdiroan eta mah. Bisi ngahinakeun kitu nya. Bisi ngahinakeun unggul kitu mah. Adab biasa mah biasa kan adabna kira. Istana istilahna teh eta ijdiroan, bili nganggap bisi ngahina, ngahinakeun geus pas ngamandian naon gitu dikujubukeun. Dilopun diuyabkeun geus nya gitu kata kayak. Tapi mah nyata istri sok terkadang lomi adus teh padahal mah adus nama mulai pamagetnya pamaget terkadang lami-lami itu ing kabujeng subuh nase epunya adus nama tuh sesekedap samenit cekap kumacin aja ngecan bersih iya sholat hulawe berjamah hula terus beres berjamah ngerumah can-can can asa jaregang kene atau napi can berencan ngaraos kan ai beternya ibak yang disabun antara ibak yang terdisabun kan beternya dah asa kieu kene ibak deui teu naon mah kitu kitu ieu mah istri mun asa ngoyok wis setengah jam naon berapa adisna mah ngan sakedap kitu ngan kade ulah langsung disabu disabunan bisi dianggap cai na cai sa cai sabun tos we ngalatrakeun heula we cai pertama mah kitu nya sampurnakeun heula adisna mah bot beres. Ah itu sampurna ya adusna. Ah baru akhirnya naon orang siap sabun gitu. Jadi tanya-tanya. Nah, datu na naon teh sabun kada penting mah dugina cai karena badan orang gitu nya. Mana deh? Oh. Pasti li'anna badana punten li'anna badana junubi kulihi sanyana badan kulahu sanyana badan jami naon mah jami junub teh kuluhu eta sadaya sadayana badan nu junub mah sadayana teh istilah kan ebena sareng naon nu wudu kan wudu mah eta kanaon syukur panangan mas naon wajah sampean sinareng astaka ai anu junub mah nya wujud anu kedua adusaneun mah sadaya badan teh ngarupakeun naonna anu junubunan kaudin wahidin jadi seakan-akan anggota badan anu hiji gitu palawanawa pamitea maniat si jalmi teh bada gusli juj'in minhu sabada ngumbah hiji juj minhu tina itu badan contoh ngumah naon ngamanyur mastaka ari pas niatna pas manyur badan tamaka wajabat iada tuhu wajib uihan deui eta ngumah mastaka kitu kitunya urang teh pas mastaka euy mastek tiluhur heula imam mastek tiluhur heula hur teh teu niat pas kana badaneun hur pas badan niat berarti mastaka mah teu acan kanaonan kacangkan niat maka uyan deui mastaka kedah di banyur deui uyan deui kedah niat teu teu kedah niat tidak harus niat nama dina naon dina badan berarti ngawitanana dina badan kitu da anggap kene ieu teh badan teh awal juj anu dikumah baru ieu kaduana kitu ya tetep jantan kan padah nu ieuna saakan-akan teu acan kaku kakumah jadi salat nu kahiji teh naon badan nawae teh di dieuna teh baru kana naon kana mastaka kitu maksud iadatu teh uihan deui ngumah anu tadi teu acan kaniatan kitu da pasti atuh ari ieu badan kumaha deui ulah naon eta mah otomatis bakal kakumah deui kumaha lamun teu teu naon ari teh sampurna mah ngumah wacana contoh urang teh wur kana mastaka teu niat tulis kana badan wur sampurna badan teh niat teh euy ieu asa encan banyu re mastaka na hungkul janten kitu kitu da tadi teh ya rek ti mana wae ngawitanana urang ngumah niat di dinya niat janten naonna teh naon awalna teh eta disebut janten awal niatna teh kitu ngan nu tadi teu ka niatan sanajan teh tipayun kedah diuyan deui kitu li adamil itidadi bihi margi teu aya rekenan teu dietang bihi ku ayana itu naon awal
Qobla niyati sate acan niat. Naon atuh jadi alasan wajib disarengkeun sareng umah? Pawujubu qorniha sareng ari wajibna marangkeunana itu niat diawali kana awal juz anu dikumah. Inama huwa eta pastina itu wujub teh leungi tidak dibihi eta ku sabab hetanganana itu awal. Jadi disebatna teh jadi ngetang kana naon kana hetangan awal. Lali sihati niat lain kana sahna niat. Itu lain kana sahna niat. Niat nama sing di mana wae ge teh ya disebat janten niat mah. Lamun niatna sapuratina nawe itu geus balasing di mana lagi mana sah niat mah ngan nu janten sah adus mah tetap kedah di awal anu dikumahna rekenana mah gitu li annaha margi saenyana niat qad shohat nyata janten niat walau lam yukrona yukron ha sanajan teu disarengkeun atana pilam yukrin ha atana teu nyarengkeun teu jamiha kan itu niat diawalihi karena awalnya itu badan anu dikumah. Jadi ari niat masih ira-ira ge sah wae ngan padah rekenan awalnya teu dianggap gitu. Jadi kada uihan di teh gitu. Dia tanya hitungan niat non wajibna disarangkeun niat karena anu awal jeung teh supados janten urang adusna sanes janten niatna tapi janten adusna gitu. Eta kahiji ini niat. Wasani nomor kedua na takmimul badani ngawalatraan badan aod ae dohirihi baik anu luarna kunao dohirihi terusna anu luar luarna itu badan bil mai kucai mana dianggap luar teh waminhu sareng eta diantawis anu dianggap dohirna badan al anpu ari pangamung wal unmulatu sinarang naon unmulatu amutahaddani minnahwi dabin iya tungtung naon tungtung ramo al mutahaddani anu didamel minnahwi dabin sing sapertos tina naon tina emas payajibu maka wajib naun gusluhu ngumbahna atan lain ngumbah naun ngadusanana itu anpu badalan janten gaganti amma tahtahu tina perkara nu aya dihanapeun pangamu lianahu karena saanyana itu ma bilkot i lamun dipotongkeun diputuskeun dipisahkeun soro maka janten itu mate minna dohiri tina luarna gitu. Nah, jadi nyepangambung mah cekap naonna, nyepangambungna we kitu nya. Teu kudu nepi ka naon? Ka jero-jeroana tos eta luarna we kitu. Wadopru sinareng kasebat keneh dohir naon adopru ku kuku. Yusama dinamian direken dinamian itu dopru basarotan huna di dieu mah naon sebagai ku kulit sanajan kuku tapi dianggap teh ku kulit dina waktu dina naon mah adus mah bihila pipi babin naki di benten deui dina bab anu ngabatalkeun wudunya. Jadi sanajan istilahna kuku itu da imah kuku cenah didinya mah kuku ge kedah diadusan margi kuku dina adus mah dianggap sebagai kulit gitu dianggapnya sebagai kulit benten deui sinareng anu ngabatalkeun kana wudu kan ada pantel kuku mah teu naonnya tuh pantel kuku mah gitu teu direken naon teu direken ngabatalkeun sama sanes ku kan dina eta kan aya dina anu ngabatalkeun wudu teh naon pantel kulit maka lamun pantel kuku mah henteu tak aya dina adus eta kuku kedah diadusan ulah adusan eta mah kuku dina adus mah dianggap ku kulit gitu maksana mah anu junub kuku sareng rambut teh kedah tapi eta teh aya simbering mah nyebat teh aya nyebat mangga kempelkeun mangga henteu aya gitu teu naon teu dikumah ge gitu
ayah ya, ya. Berarti dikempelkan kayak di kumah ayah ayah gitu. Ayah kau mau ikhtiat mama ayah kempelkan ulah. Coba ayahnya bayangkan nu katingali ayah teh coba anu ayah nanti katingali kumah orang lamun tema yen puntennya lamun tema diwajibkan naon kuku anu kuku atau napi rambut anu coplok dina nalika orang nuju head kumaha lamun anu naon coplok nanti katingali berarti eta mata kain nyebatkan bade mangga henteu teu naon kitu masing kuring menakan teh gitu teu janten naon teu janten ngabotkeun gitu eta mah gitu geuna kana ka dudut kana naon kana jepit kadudut kana naon kana tudung kan teu katingali gitu napan gitu komon rambut na gampil naonan gampil rontok makan wah sulit entak da agama misalnya teu nyulit nyulit keun matak aya nu ngajelaskeun ah sawigos teu ge teu kadusan ge kitu. Mana deh nama teh? Oh, walayajibu sareng teu wajib naon guslu sari ngumbah nya ngumbah rambut anabiti anabiti anu tumbuh pil aini dina soca awil anpi atanapi dina pangamu wa innama wajaba jelas katanya sareng teu wajib berarti sing teu kakumage teu naon rambut nu aya dina naon dina soca mah rambut nu aya dina naon pangamung mah teu naon gitu kan aya bulunya bulu pangamung tah teu kakumage teu sawios yos margi da dohirna anu luhur nu luhurna. Walai deh kemana deh? Wa inna ma wajaba jeung pastina anu wajib naon gusluhu ngumbahna itu sa'ru itu bulu anu tumbuh dina naon dina soca sina dina pangambung teh eta mah mina najas dina mina najasati lamun kakeunaan kuna najis conto ayeuna mun malu kumaha tos nyampi naon tekotok bau tuh, eh kuno, ya teteh kuno naon, kuno horoy gitu kan. Lok, lok, kadiyo lah buat, tah, tekotok na kena rambut iya, bulu pangamung, maka eta mah wajib dikumbah. Ini eta mah wajib dikumbah, gitu. Dan naon wajibna, mana menjadikan wajibna, ligil ladiha kumargi beratnya itu na, najis, gitu. Najis mah, dina nalikata dikumbah, nah, oke, sholatnya mau naon, mau jantan, gitu. Ab, iyo sudah cina tadi ke dina adus mah si rambut naon teh si bulu panggung udah tegak di kumah ay ah najis pan mah naon kulit kumah gitu dan najis ya tama gitu itu datna najis lah di kumah gitu itu dan no sabna najis kacana sholat sholat mah jangan mah etan mas ligila di hati ligil di hati ya. Wajibu sareng wajib deh naon islamai nepikeun cai ilamatah talgur lati karena hanapun kokocop pamanggat ibaratnya kokocop berarti pamanggat itu candi naon candi sunat terus balik candi su di sunat matak enggak di sunat kini juga alit ya bisi etak tak naon ribet tuh nya kabujung adus kodah kokocop kodah hanapun anan dilebat masa diharap tadi lebat nah lebat kokocop kodah di li anahu margi sanyana itu matah talgurlah dohiru dohirun eta teh dohir saresna mah kan tadi dohirihi teh dohir hukman secara hukum wa in lam yadhar sanajan teh nemrak hisan secara baca indra itunya secara hukum mah eta teh dohir ai jeroan kokocop teh ngan secara hisi mah baca indra mah kating teh tingalian mah henteu kating teu nemrak nah margi naon margi kitu nu dihanapeun kokocop kedah di tepian cai wah aska bayang dulu dibuka kunyo kucura gitu nya gitu nya oh matak engalnya buka do putra pamaget mah engal dinaon disunat supados teribet kana adosna gitu nya liana margi itu gurlah teh mustahaqqatun eta ngahak al ijalata kana di karena dibuangna gitu margi kokocok mah kan punya hak untuk dibuang nya tadi disunat teh gitu eta margi na dihanapun kokocok kedah dikumah kedah di tepi nepi cai karena eta lebet kokocok margi kokocok mah
punya hak untuk dipiceun dibuang nyata ku cara disunatan gitu. Wa min sama tah tina sabab kitu lau ajalaha lamun teh mangaleungitkeun si jalma nyunat maksudnya motong ha karena itu gurlah karena itu kokocop saha sahsun si jalma pala domana maka teh aya tanggungan alaihi ka itu si jalma atuh rek yeuh ulah kokocopna geus cap ngacleng yeuh kumaha ulah ulang saya ingin senawan mah geus misah mah nya jadi tos pami kokocop tos diteuk-teuk teu kedah di kumaha deui atuh di tos naon mah tos kanaon tos lepas mah kitu kitu mah ya walau lam yumkin jelas enak kasus deui walau lam yumkin lamun teh mah teu mungkin teu kongang naon guslu matah taha ngumbah naon aya di handapeun kokocop illa bi ijalatiha angin ku kedah di kumaha dipotong itu kokocop itu gurlah teh wajabat maka wajib itu nyunatanana urang gaduh-aduh sanun ngan dibelek-belek eta kokocop teh teu daekeun naon teu daekeun muka nya si kocopna teh hese gitu nya teu daekeun di naon di peureut naon di pantang kaluhur teu daekeun naon teu daekeun mantang wae tapi kedah di kumah teh lebetna teh wajibat atau wajib naon kedah diteuk-teukna tapi kumaha fa in tadoro tapi lamun teh mah ngajanteukeun sulit itu naon kokocop sholat sope sholat lah sulit tapi jadi kelas sulit itu kalau madarat gitu nya hese gitu ah ditek-tek jadi kalau hese gitu malah hese non ayah nun tukang nuktuk nanti non ah sholat besok sholatnya maka sholat itu si jalma itu kapaki ditahuren seperti jama anu naon pakai itu rente anu naon anu besar tanya anu bingung ngubah nah adus atau nafi wudu nah wahada sarang ari ieu teh pil hayyi dina tapi kitu teh dina jami anu hi anu jumeneng keneh anu wajib di naon dipotong disunat teh dinu hirup kumaha lamun dinu pas nu maot kumaha can diteuk-teuk dimiibakan ku tukang ngaredonan teh hese di black-black teh teh kokocop teh nu maot kumaha apa ha, sulam yumkin lamun teh mah henteu mungkin naon guslu matah taha ngumbah nu aehna pun kokocop latu jalu maka teu kaeng di sunatan ka mayit mah ulah nya ulah masa keureuh teh cenah da bayang semaot ieu lah mah nyerieun ieu keureuh teh teu kaeng nya mamagina liana dalika sanyana eta motong kokocop nu maot mah yu adu eta direken idir izdiroan kana ngahinakeun bi ka itu mah mayit kitunya mata tadi teh mata kada tetapnya sanah mayit mah kada dimulyakeun dihormati ulah saya buntuan lah mah kerasaan ieu nyerina ge moal gitu ya gitu teu kenging gitu sanos teu karasa wa hidupanu bila salatin sareng di kubur bila salatin tanpa di salatan naon margina margi aduh sanana ge teu jan tentu saya teu di salatan gitu alam utama dia teh nembukeun ka anu mutaman inda romli menurutnya imam romli gitu. Terakhir wakwa ibnu hajar yut tapi cewek ibnu hajar mana on yuyam mamu tayamman we amatah tahan on ayah dina hanapun ko kocok wa yusolah asan di sholatan we anon saha alaihi itu si mayit li dororoti karena dororot seperti seorang geningannya ayahnya dina pas tetiasa kewuduan tayamuman we nupas naon mah anu sesah di kumah ta ya ge sami cenah sareng Imam Haji Ibnu Hajar mah sok we tayamuman we nu handap kocop jadi sadayana diadusan anu pas pelebah dilebet ka kocop teh tiasa kacayan tayamuman belah eta mah kumaha bertayamumanana nya eta yamuma ai tayamumana nah kana kokocopna ulah diulap-ulap ku naon ku keusik ge ku taneuh saan eta tayamum biasa tayamuman mah dina naon wajah sinar panangan ulah tayamuman nu eta ulah nya ulah tetep tayamuman mah ieu gitu disebut tayamuma gitu nya lah padapan cina jang etan untuk kaku mah nagi lebet na kutan di ceconan di bawalan te etai mu mata tetap etanya wajah cina etai itu soke solatan ngan solatan karena arahan darurat eta sorry mengajar sorry mambai juru imah wala basa
ah tenan naon bitaklihi bitaklihi karena taklidna ka itu Imam Ibnu Hajar pihadil masalati dina ieu masalah sitron al mayiti margi nutup-nutup karena oratna mah mayit. Wajibu islamai sareng wajib deuing nepikeun cai la batini sa'ari karena jeron rambut walau kasipan sanajan rambutna teh ka kanal tetapnya air rambut mah kedah di naon kedah dirugikeun cai karena naon kulitna naon kulit mastaka sanajan rambutna ka kana lakin tatapina yutasamahu dihapunten ye bibatinil ukdi karena jero rambut anu ngagulung nu jemat anu jemat pun rambut anu beka anu ngagaling gitu agemat gitu anu gimal ta na alati layasilu ma'u anu henteu dugi cai ilehe karena eta rambut anu ngagulung. Oh ya ida takoda di mana ngagulungna itu saru bi nafsihi ku kudirina rambut lamun ngagulungna ku nyalira mah kana wasaon kana kolilan sanajan eta ngagulungna teh salit au kasirna tapi seur tapi lamun ku nyalira ngagulungna hek sulit naonna nepikeun cai kana lebet eta naon si rambut kana kanapna teu sawios-sios eta mah mangi sesah tapi lamun pain takoda dipilih pailin lamun ngagulungna itu si rambut teh dipilih pailin ku gawe jalmi ku saup tingkah jalmi di naon di kepang di naon di diperengkel-perengkel ngangge naon gitu nya di ku karet tah eta mah kedah di naon kedah di udar eta mah upia anil ko eta mah punten upia anil ko kenging pamisalit mah urupan secara urup ngan lamun seur mah tetap udah di naon udah dibongkar gitu. Wayupa sarang dihapunten deui. Naon? Am'an mahali tubuin. Tina tempat jadina kutu atana pilih lisa. Asura anu sulit. Naon jawaluhu ngaleungkeunna itu lisa. Pika naon? Kan aya geuneu kutu naon nu ka siga rambut kutu aya. Kusabtara keramas mun kutu teh pika siga hidungna eta hidung nih hidung rambutna lain rambut eta teh kutu cing da cai kan kapung terapi lisa lisanya syukur kusab syukur lisa nepi ka ngagleg naon teh ketome lisana teh di dinya teh hek sulit naon teh ngahilangkeunana ya dihapunten eta sanajan secai teu dugi kana naon karena ku kulit masta mastaka gitu kan ayahnya di luar negeri mah kutu teh mikat naon tos ya kutu hungkul lamun dikitukeun brai eta teh naon si kutu teh kitu nya gitu ya mun urang keprik teh si seritan teh murudul gitu aya di batur mah gitu di urang mah kacidae mun aya teh nya aw hasrat anapi hasil lahu ku itu di naon di leungit lahu pikeun itu si jama muslatun rasakan nyeri lamun teh mah eta tempat kutu lamun di naon dikieukeun dipecel kitunya nyeri bakal luka bakal naon nah eta dihampura biijlati ma'alaihi kana ngahilangkeun naon perkara nu aya dina eta naon dina tempatku tempatku tu minasari tina rambut wala qolih henteu aya nu salit mah urup mana kadinya deh wala yahtaju sareng teu butuh li tayamumi kana tayamum an mahali tina tempat eta naon tempat nu tadi teh ya tempatku kutu jadi eta mah teu kada ditayamuman eta mah bener sareng tadinya nu tadi mah naon anu ku kocok mangga ditayamum iman teu kada ditaya teu kada ditayamum wayajibu ras terakhir wayajibu sareng wajib naon nakdu dokair miceun kuku in lam yasi lamun teh mah teu dugi naon amau cai alati ila batiniha kana jeroan ku kuku ila binakdi angin ku dipi diteuteukan tai kuku mah wajib kudah diteuteukan lamun ayeuna teu dugi cai kana hanapeun kuku tuh kitu ge nya sampun da urang malah sing sapanjang-panjangna kuku ge tetepnya tiasa dugi kana hanapeunnya biasa urang malah nah terserah pokona mah Bu sanos ieu sing di bibirkeun sadayana nya tetaplah adus mah kitu sakumaha anu kuparibu sadayana dinaon dilakukeun ngan nu wajib mah nu penting mah aya niat walatrana cai karena badan urang gitunya watrana badan dibasakan ku sadayana ku cai ulah dugi ka aya nu ngahalangan kecuali anu sulit-sulit saperti tadi naon teh tadi sebut aya kutu gitunya lah eta mah kacida nya aya gulungan anu ngagulung ku nyeli ugi mah ku nyelira eta mah lah kitu yang para ibu para bapa puntena tuh lakun 10 tadi lakun 10 pas sajam nyeung kuring cumar cenah waktos
Apunten anu kasuhun bil kalangkungan hadana Allah wa ikum wajin wallahu muwaffiq wa mutariq wallahu alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.